哎呦我的妈！哎呦我的妈！Kunaon atuh? Ngalamun wae. Iya emang usaha teh sepi wae. Dagangan teh kumaha ya teh. Oh, ayo atuh katen Amang yuk, si Ana naon. Ayo atuh. Ayo. Yuk. Teguan Kang, aduan anak Pak Ustad lah. Ustad, kok beneran panggil di dia ya? Naon ka dieu? Iya, teh pengabutuh dia teh. Naon Aya tamu. tamu saha? Muka orang mana? Kayak anak Pak Ustad enak kali itu lah, kalau murah lah. Hayu. Ayo. Yok. Siap. Lah, iya Pak Ustad jalmina. Oh, naon atuh ieu teh? Iya Pak Ustad tos saminggon usaha teh ieu wae sepi wae. Ya naon? Nya hoyong mah dipangninggalkeun aya naon gitu atau kumaha ya teh asa baringung ya teh. Maksudna dipangnarawangkeun Nah, gitu. gitu, Pak Ustad. Oh. Cik coba ninggal dampal sepananganana. Nah, dampal sepananganna game kieu ieu teh pabeulit kieu. Nya itu romeheun. Bu, harus sugan teh. Lain romeheun sugan teh Pak Kusu teh mode pikiran we si horeng romeheun teh. Pak Ustad. Si kan bayat. Orang ieu kan Pak. Wah, ieu mah atuh yang geus aya nu ieu na. Anu ngaheureuyan. Oh gitu Pak Ustad. Nya urang balikeun deui ke kanu asalna nya kanu ieu kanu ngaheureuyan. Awas. 哎呦我的妈！